Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan channel kami Batara Kondang Putra Negara Wangi. Sekarang saya berada di lokasi ini. Lokasi mana ini Pak namanya? Ini lokasi Babakan. Babakan. Di sini ada tempat apa Pak di lokasi ini? Ini menurut sejarah Pak Ian dulunya sebelum berpisah, ini dulunya di sini tempat kampung Babakan. Nah, zaman dulu di sini teh kalau malamnya ada suara yang aneh-aneh, maka 2-3 hari itu ada warga yang meninggal. Yang meninggal di sini. Iya, di sini. Makanya di sini kampung dibubarkan. Yang dibubarkan, Pak, dibubarkan oleh warga sendiri. Jadi yang sebagian pindah ke sebelah sana. Ya. Yang sebagian D ke sebelah sana. Yang ke sebelah sana namanya Bapak Sutija, Bapak Eme, sama Bapak Ara. Ya. Ya, yang ke Cigadog itu, dulunya Cigadog, yang pindah ke Cigadog itu banyak Bapak Sunanta, Bapak Yuda, nah Bapak Sumana itu pindah ke sana. Jadi asal satu kampung jadi 2 kampung, tapi sekarang namanya Babakan Cimahi. Dulunya di sini di Babakan dulunya. Dulunya. Iya. Di sini ada villa apa gimana Pak? Di sini ada posisi pembangun yang udah dibangun, kenapa nggak dilanjutkan? Gitu. Di sini rencananya ini yang punya tanah sekarang Pak Bambang. Ya. Sekarang namanya yang punya tanah ini Pak Bambang, itu rencananya mau dibikin villa di sini. Di sini itu mau dibikin villa ya. Menurut mungkin Bapak tahu ya, menurut warga di sekitar Babakan pernah ada kejadian sosok melihat penampakan apa gimana Pak? Mungkin ada bercerita, kan Bapak di sini kan sesepuh di Babakan ya Pak ya? Iya. Mungkin bercerita ke Bapak apa gimana gitu? Dulu konon kabarnya Pak Ian, kata orang-orang tua kami zaman dulu ya. Di sini itu banyak banget hal-hal goib yang sering menampakkan diri. Hampir sama dengan di Pasir Negarawangi. Karena mungkin ini juga termasuk ya, ini juga mungkin termasuk di bawah Pasir Negarawangi. Di sini sering nampak ada sosok macan, ada juga sosok ular, ada juga sosok kuda. Yang kuda itu besarnya gitu lebih besar daripada kuda biasa gitu. Kita bisa lanjut ke sebelah sana Pak sampai berjalan? Bisa ya. Di sini konon kabarnya juga konon kabarnya eyang saya dimakamkannya di sini. Tapi makamnya ada di sini Pak? Kalau makamnya sekarang nggak kelihatan karena mungkin lama-lama nggak terurus gitu ya. Mungkin sekarang udah tertimbun tanah. Udah tidak nampak lagi makam. Ayo Pak, bisa ditunjukkan? Iya bisa. Dan di sebelah sini, ya. Di sini kan banyak pohon bambu ya, sahabat Batara Kondang. Sepuhnya Bapak, eyangnya Bapak, Ya. di lokasi ini apa di sebelah mana di makamnya? Oh, kalau dulu kata petunjuk kakek saya di sini. Oh, di pas sini? di dapuran bambu. Di sebelah sini? Iya, pas di dapuran bambu di sini. Kalau dulunya masih nampak, saya juga tahu sendiri di sini masih nampak ada makam satu makam gitu. Satu makam. Ya, dan di sebelah sana juga ada satu makam. Ya. Yang namanya Bapak Amim. Ya. Yang namanya Bapak Amim. Oke, sahabat Batara Kondang, dulunya sepunya Bapak dimakamkan di sini, tetapi sekarang banyak pohon bambu. Apa dipindahkan sama keluarga apa gimana Pak? Tidak, Pak Ian tidak dipindahkan. Dulunya di sini tidak dipindahkan. Bahkan yang dimakamkannya itu namanya itu
Abah Arif. Oh, Namanya itu Abah Arif. Kebetulan dimakamkannya di sini. di sini. Iya, di sini. Nggak dipindahkan, masih tetap ada di sini. Cuman sekarang nggak kelihatan, nggak nampak karena udah penuh sama kebun bambu. Iya. Bisa lanjut kemana lagi Pak sekarang? Sekarang bisa lanjut ke villa yang mau dibangun. Oh iya. Mungkin udah lama tidak dibangun, tak tahu apa sebabnya itu, tak tahu apa. Ya. Mungkin dananya belum ada atau gimana. Ya. Oke, kita lanjut ke villa sahabat Batara Kondang. Oke, sahabat Batara Kondang, ini villanya yang mau dibangun. Kata tadi Bapak nggak tahu gimana posisi villa ini, nggak tahu ada dananya, nggak tahu belum ada apa gimana. Mungkin mau ekspor dulu apa gimana Pak? Apa langsung medomisasi? Oh, di sini Kang Yan yang punya villa ini namanya Pak Bambang ya. Ya. Dia itu pemborong jalan tol. Oh. Nah, di sini dia itu ada rencana dulunya, ada rencana. Dia itu kalau ada milik katanya di sini mau dibikinkan pesantren. Oh, gitu. Nah, ini dibikin itu untuk rumah yang menunggu pesantren katanya. Katanya. Ya, Jadi bukan villa Pak. Bukan. Oh, ini rumah. Tapi mungkin apakah dananya belum ada atau gimana? Ini mungkin udah nampak lah bangunan, mungkin baru segini lah. Ini sekitar udah 4 atau 5 tahun ini terbengkalai Bangunan ini. ya. Dan di sini juga Pak Yan, saya itu bukan cerita, bukan dongeng, saya mengalami sendiri dulu. Gimana Pak? Karena ini pernah bikin nasi liwet di sini sama pegawai showroom Ya. yang punya showroom namanya Pak Denny itu. Sama pegawainya saya pernah bikin nasi liwet, dan saya di sini itu beli ikan mas kurang lebih 5 kilo. Ya. Pak Yan kurang lebih 5 kilo. Ya. Saya sama teman-teman di sini dipasak. Nah, pas mau makan tinggal ikan yang masih digoreng tinggal 5 lagi. Yang sebagian udah masak, udah dihidangkan siap makan. Tapi ternyata pas mau makan ikan itu menghilang. Cuman ada yang 5 ekor lagi yang ada di katel. Yang di katel itu. Iya. Yang sisanya nggak ada. Nggak kelihatan yang ngambil itu apa atau siapa gitu. Yang mengambil itu. Ya, itu mas saya sendiri yang mengalami di sini, saya Oh, di sendiri. sini. Iya. Bisa lihat ke sana Pak Kak? Boleh saya lihat ke dalam. Bisa. Ini masak ikan saya di sini kan ya. Ya, di sini. Masak ikan di sini tempatnya. Nah, ini mah udah lama, udah ada dari dulunya. Iya. Nah, tempat ikan di sini dibawa ke sini, di situ dihidangkan. Dihidangkan. Di situ ada 6 orang yang menunggu itu. Nah, saya berdua lagi goreng di sini. Ya. Nah, katanya yuk kita makan, yang itu mah lebih baik nanti aja dulu biar gak pakai nasi makannya. Pas mau dimakan yang di situ ikan udah nggak ada. Nggak ada. Itu nggak ada kucing Pak? Nggak ada, itu kan banyak orang, di situ. Nggak ada kucing lagi di sini kan ada listrik dulunya. Iya. Terang ada listrik. Dan di sini juga kan posisinya di dekat yang pemakaman itu ya Pak ya? Iya, iya. Di sini. Iya, itu kan di depan kita itu ada makam itu kan di situ. Iya. Iya. Nah. Oke, sahabat Batara Kondang, tadi yang di rumah itu dekat sama almarhum itu kakek apa Uyut? Uyut. Oh, Uyutnya Bapak yang di sana yang di sebelah. Iya, sana. iya, iya. Kemungkinan mudah-mudahan kalau saya ada waktu ke depannya, kalau ketemu saya mau dibersih-bersih nggak apa-apa kan Pak? Nggak apa-apa. Nggak apa-apa kan? Iya. Kalau ada waktu, Ya. ada waktu, saya mau
saya juga penasaran gitu, penasaran begitu. Iya, iya. Kemungkinan mudah-mudahan bisa terawat lagi ya Pak ya. Iya. Makam yang di sini dikarenakan walaupun banyak pohon bambu, mudah-mudahan kalau kita banyak tim, kita kerja bakti aja di sini ya Pak ya. Iya, nggak apa-apa. Nggak apa-apa kan? Iya, iya. Gimana mau mediumisasi, mau gimana Pak, mau di sini apa di dalam mediumisasinya? Terserah, mau di sini boleh juga, mau di sana boleh. Ya. Nah, gini ya, Ya. Pak Yan. Ya. Dulu cerita bapak atau kakek saya, Ya. katanya sebelumnya meninggal, itu ada amanat. Amanahnya Itu ada gimana? amanat. Jadi kalau anak-anak mendapatkan kesusahan yang parah gitu ya, yang Iya. parah gitu. Jadi syariatnya bisa manggil dia, bisa dipanggil, bisa datang. Sesepuh itu. Iya, bisa datang. Nah, sekarang saya sebagai cucunya. Ya. Nah, sebagai cucunya perlu saya itu membuktikan Ya. apakah memang cerita Eyang itu memang betul Iya. atau tidak. Ya. Dan saya pernah saya membuktikan secara lahiriah. Ya. Karena dulu katanya eyang-eyang saya itu ngilmu di Goa Sancang. Nah, tempatnya itu di Goa Sancang di Sancang 6 sama Sancang 9. Nah, makanya kalau ada karapat, ada alat kemauan, dia itu bisa dipanggil. Ya. Katanya gitu kan. Ya, mudah-mudahan Nah, ya. sekarang saya mau coba. Saya sebagai cucunya gitu. Janganlah eyang-eyang, walaupun itu eyang saya, Ya. janganlah berbicara dusta. Nanti kalau bicara dusta, cucunya juga akan ikut dusta. Nah, ya sekarang mau coba. Ya. Akan Oke. saya tarik, Ya. apakah bisa atau tidak. Nah, Oke, sahabat Batara Kondang, Bapak Abid ini sebagai sesepuh yang ada di Babakan akan mencoba untuk menarik sesepuh Uyut ya. ya. Uyutnya Bapak, mudah-mudahan atas izinnya Allah Subhanahu wa taala Uyut itu Pak Eyang bisa hadir di sini. Ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Indra, gitu. Taubatan abdil zalimin, taubatan abdil zalimin, taubatan abdil zalimin. La yamliku li nafsihi darra wala naf'an wala hayatan wala mautan wala nusura, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa azwajihi wa auladihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi sallallahu al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hada hadiyatun nauson kangnya Nabi Sulaiman alaihissalam anu nyepang makhluk waya di daratan di simarakeun di syariatna hakikatna ka Allah taala nyongkeun dipangabdikeun dipanjangkeun hanya salah sanes makhluk anjeun anu sumurp sumelindang ka badan pribados. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hada hadiyatun nauson wa ilahi kanjeng Nabi Khidir alaihissalam anjeunna makhluk wahidi lautan mudah-mudahan makhluk anjeun dina wengi ieu ulah aya anu ngaganggu pribados syariatna nyungkeun kanjeng Nabi Khidir hakikat Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan dina ieu pribados saparan kancan yang diselametkeun tina gangguan makhluk halus anu bakal diri dengki jayakeun nya ka akhirat sadaya. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Ya husirullah, ya husibatullah, ya rahmatullah, ya hauzibillah. Dan sukma rasa pangawasana Aki Arif bin Adam dina ieu wengi pribados selaku jujuna undang anjeunna supados hadir sumurup sumalindang kana pribados pribados aya kebahagiaan penting. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya. Oke, sahabat Batara Konda, ini sosok sepuh itu udah hadir memasuki raganya Bapak Habib. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sareng saha ieu Uyut? Ngaran Uyut Mohon Aki Arif. Aki Arif. Uyut. Hapunten sata acana ieu abdi sareng reng-rengan Batara Kondang khususna nu aya nu ragana Bapak Habib aya tos kapalebetan Uyut. Abi hoyong terang sejarah anu aya di dieu kan di dieu teh aya rumah sareng makam. Kumaha eta teh Uyut sejarahna cerita sesepuh zaman kapungkur teh gitu. Syukur. Sameme Uyut nerangkeun eta masalah Mohon. Hampura. Hampura ka sararea. Mohon. Da Uyut ge apa? Di dieu sebagian gede masih naik keturunan Uyut. Mohon. Apa geus bubuh ari anak nu keur dieusian ku Uyut nya. Mohon. Oge Uyut apa? Jadi aya budak Sintang. Mohon. Apa? Mohon. Aya budak si Adi. Mohon. Aya Incuna. Mohon. Tur maraneh lara liwat minangka dege Uyut apa? Mohon. Tur Uyut teh oleh ngaping teh oleh ngajaring ke maraneh. Mohon Uyut Sabab geus aya tugas geus diparentah. Mohon. Tah, hampura Uyut. Mohon. Bising rajin datang hadir ngagarawah. Mohon. Nya, Mohon. hampura Mohon Uyut. Mohon sata acana. Tah. Ngaran Uyut. Mohon. Ya. Saha sok dieu? Aki Arif. Tah ngaran Uyut teh Aki Arif. Mohon. Ari Arif bapana murtad. Mohon. Ari murtad boga anak ngaranna Sunanta. Mohon. Heuh, Mohon. tah bising pajar bohong. Mohon. Tah Uyut asal muasalna di dieu ilmu. Palih dia. Sastra Yuda Mohon. Ara Entang Seme
tur budak uyut atana pingin cuyut Sunan tak kabeh ge di dieu. Mohon. Nah, Uyut tiasa dialihkeun babakan teh. Tah Gitu. tiasa dialihkeun babakan. Mohon. Kumargi baheula tuk dugi ka ayeuna. Lamun apal mah marane Mohon. payus tur pantes ieu daerah teh disebut daerah goib. Mohon. Sabab ieu kaler kidul ketan kulon teh pinuh ku goib. Goib. Cina eyang bohong, pek percaya syukur teu percaya malu ngan kenyataan memang kitu. Mohon. Ari goib aya oge goib nu bagir. Aya oge goib nu jalan. Eueuh binana euy jeung manusia. Mohon. Ngan sajahat-jahatna manusia sarua jeung sa bagir-bagirna goib. Tapi goib anu nu jahat teh. Tah di dieu. Sabenerna mah naon cenah baheula pangna bubar. Mohon. Sabab di dieu eueuh tempat pikeun pilemureun sabenerna. Mohon. Sabab ieu tempat geus pinuh ku parabu. Mohon. Tah kitu. Pangna pindah di antara lamun aya sorak nu aneh sok memang sok aya anu ngalpin warga kampung babakan teh. Mohon. Tah ku sastra dipindah ke entang mah jeung seme jeung ara dipindahkeun ka kitu. Mohon. Ari sastra mah jeung Yuda jeung Sunanta dipindahkeun ka kaler Mohon. supaya ngabagi dua. Tah kitu. Jeung di dieu kade ulah disarwakeun jeung ka tempat nu sejen. Sabab di dieu loba goib anu minang nembongan. Terus. Salah sahijina kelenci lobana 3 eta goib. Mohon. Ucing lobana 7 eta goib. Mohon. Jeung sakapeung sok aya kuda tah eta nu disebut kuda sempran. Mohon. Tutungangan raja. Rajana sana mina Uyut. Eta Mohon. apan Prabu Siliwangi. Oh, mohon. Eta teh tutunggangan Kangjeng Prabu Siliwangi. Mohon. Tah eta mah goibna dipernahkeun di dieu janga jaga pasinggahan mantena. Mohon. Kade perlu apanya? Teras. Perlu. Ari kuda semprani etanya eta kuda sakti tur nepi kadanget ayeuna loba jelema anu kawenehan ningali delman janari tengah peuting tah eta teh nu sabarna mah keur keliling daerah euy. Mohon. Nepi ka ayeuna. Mohon. Ketika ayeuna masih kene ayanya. Kan seueur kieu Uyut nya, kan zaman ayeuna teh zaman teknologi. Abi kikian teh disangkana bohong, rekayasa, ulah cek kasarna mah ya abi mah wios bae bade percaya heuk teu kajeun gitu ya. Bener, bener. Abi nu ayeuna gua abi dijalankeun nya jeung reng-rengan. Banyakan reng-rengan teh kieu Yut nya abi bari nyaris wios Yut nya. Mangga, mangga. Reng-rengan teh ayeuna teh keluar masuk. Keluar masuk, keluar masuk, keluar masuk. Terang abi ge, terang kunaon, terang kumaha gitu. Apa abi can boga artos apa kumaha Yut ieu teh. Da abi ge sami ikhtiar lah gitu, nuju ke ikhtiar Yut di dieu teh abi ge sami gitu. Tah eta mah Mohon. ari dia perlu nyaho sareanya. Mohon. Kunaon cenah eyang atana pi Uyut di ieu reng-rengan teh keluar masuk. Mohon. Mohon. Tah. Urang kudu adil jeung bijaksana. Mohon. Sabab karesep jeung kabutuhan jalma beda-beda. Mohon Daras. Kusabab urang can bisa nyumponan pangabutuh maranehna. Mohon. Heuh nya bari teh rasiko kuduna teh. Daras. Nya Daras. keun sing sadar. Mohon. Atuh ngaranna ge berjuang lu euy. Mohon.
Di mana-mana ge atuh lain disebutna berjuang menuh pengorbanan mah nya. Beres. Tah di dieu kudu kuat. Ya. Bek marane ku uyut didoakeun nya. Amin. Sing salabar, Mohon. sing tawakal. Ulah loba gugu juru dan jeung dulur euy. Mohon. Ulah loba pasea jeung baraja euy. Mohon. Eueuh turunan euy ti baheula ge euy. Mohon. Eueuh Beres. turunan. Aya kasalahan saeutik saeutik saling hampura euy. Mohon. Ulah aya kasalahan jeung dulur der didongengkeun ka anak incu. Tungtungna eta jadi penyakit naon cing? Jadi penyakit dendam euy. Mohon. Kade. Mohon uyut nuhun satahana. Ya. Tah abi hoyong terang yun. Kan bapak abi teh sareng bade ngabangun rumah ieu teh kan nyana lauk, lauk emas. Tos digoreng cenah nu sapalihna deui mah tos bade dihidangkeun. Nu sapalihna deui teu aya cenah ka mana eta teh si lauk teh cenah gitu. Tah eta perlu apanya? Mohon. Sok wae yang dibejakeun. Mohon. Eyang teu milih anak, teu milih incu, teu milih bulu. Mohon. Tetep tata kasopanan mah kudu dipake euy. Mohon. Nah, dan nu boga pokaan ge lain incu uyut. Mohon. Incu uyut mah sakadar diajak. Oh. Linu ngajak meni eueuh tata kasopanan euy. Mohon. Ieu bumi teh jiga bumi manehna we euy. Mohon. Ieu daerah teh jeung daerah manehna we euy. Mohon. Nu jeung mawa arak segala euy. Dor papasakan tanpa permisi euy. Iya. Wah, uyut bercokot bigeun ka barudak euy. Mohon. Maranehna mah dibere 5 tah kuit bete diharakan da kalabur euy lalumpatan sieun. Sir. Tah maraneh mah ulah jiga kitu. Mohon uyut. Mohon. Uyut teh menta loba, Mohon. menta hiji we uyut. Mohon. Tapi dihadorokeun euy ame tepi. Mohon uyut. Nya, Mohon. Insyaallah. jeung uyut hampura nganuhunkeun euy kana kaharadean manehnya. Mohon. Mohon. Beureunnan uyut can bisa mereka hadian ka maraneh. Mohon. Tapi uyut teh oleh ngaduakeun. Amin. Sok mudah-mudahan marena teh sing jelema sukses. Amin. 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 Sing berhasil ka hayang maneh teh nya. Amin. Mudah-mudahan euy. Amin. Da uyut teh bisa barang bere. Geus Mohon. beda alam jeung maraneh. Mohon. Hampura. Nuhun uyut satahana. Tah kieu yut. Kan tadi teh bapak abi teh nyarios ka abi. Lamun anak incuna nuju keur ka aya kararepet tiasa ngabantos kumaha tah uyut maksudna abi teh can ngartos gitu. Biasa dipanggil gitu. Kasar sih lain gua jelema mata euy. Ya. Pan ieu teh uyut teh ngabantu Mohon. Pan ukun teh keur ngabantu ieu teh. Mohon kan tadi teh nyarios tak kitu ya. Ya gitu. Oh, Mohon. hampurannya. Mohon wios yut. Hampura. Kan abi teh hoyong terang kan. Beres tuh yut. Tah Ya. setiap naon zaman ayeuna mah konten sileung teh nya. Mohon. Tah konten. Kan setiap konten ge uyut teh ngilu euy. Mohon. Kade entaun uyut teh dilapis ku uyut. Beres. Uyut teh bisa ngalepaskeun kitu wae. Mohon. Soalna hal nu kieu teh lain hal heuyan. Beres yut. Lamun acting, mun rekayasa heuyan. Mohon. Nu kieu mah teh bisa heuyan. Beres. Alam lahir ya hayang temus ka batinnya lain hal nu mudah euy. Mohon. Kade Beres. lain hal nu mudahnya. Beres. Ieu ge uyut kahejikeun aku sumpah uyut baheula. Mohon. Lamun teh dilaksanakeun keur mah uyut teh baheula euy. Heueuy baheula mah zaman baheula euy. Mohon. Puasa teh lain puasa wajib jiga ayeuna euy. Mohon. Magarang sorangan mati geni baheula mah euy. Mohon. Oh da baheula mah jelema nu elehan meripu euy. Beres. Tahu yut area teh dia teh aya rumah teh coba teu dilanjutkeun kuno gaduhna kumaha ieu teh yut. Bangna teh dilanjutkeun euy. Mohon. Heueuh da geus beda alam. Iya. Ngan meureun nya Mohon. buacan aya rezeki. Mohon. Da ieu teh bisa dibangun tapi tetep kudu tempat ibadah euy. Mohon. Ngaran kurumur mah bakal ripuh di dieu mah euy. Mohon. Tah kitunya. Mohon. Tah meureunan hampura. Mohon. Lain uyut teh
ayang lila jeung marani Mohon. sabab Uyut geus beda Iya, alam Uyut. jeung marani Punten, ayo Uyut teh paling mana? Heeh. Ida paling mana? tah Makam. makam Uyut mah di dinya euy Mohon, da Uyut ge ngahampura mohon, lain anak incu Uyut teh nya meureun mohon, meureun ku kasibukan atapi kumahakeun bae mohon, sok dihampura mohon, tah lamun mohon, Uyut mah dikuburkeun di dinya mohon, ngan Uyut mah tetep tumetep mah Uyut mah ditunggu mohon. Tah, abi teh nya, abi teh ada teh asalna abi di Jamaras. Aya abi mah asalna di Garut, Yut nya. Di Banjarmasin. apa lain ge apa Nah, abi tiasa kadieu kumaha Yut? Abi teh kan saur eyang Syekh Maulana Yusuf Ibrahim teh jaduk Duh. gitu. Cari itu aya pusaka sok kukumane pupusti tapi ulah di Gusti. Tah artina kumaha Yut ari tacan kartos gitu. Ari pusaka teh barang paninggalan Mohon, barang paninggalan kulot baheula mohon, tur eta barang teh geus aya hodaman mangka disebut pusaka mohon, bener kudu dipupusti mohon, tapi ulah dipupusti teu Bener. meunang euy mohon. cenah ceuk ustad mah musyrik hukumna euy Laras, nya laras, laras. kudu dipupusti sabab eta alat syariatna baheula diparake euy ku karuhun-karuhun marane keur ngarebut kemerdekaan teh apa teh dipake alat Mohon, laras. eta teh sakali ngulang bisa pae jelema 10 oge bisa ngahancurkeun alat-alat cek zaman eta mah canggih cek baheula mah alus euy Mohon, mohon, tah gitu memang perlu eta laras. kudu dipupusti selain bogan teh euy pusakana Tajan Yut. bohong Atas Yut. Atas baru kami teu ningali batu. geus tong disebutkeun apa Nuhun Yut ya. kade Nuhun. nyimpen nu kitu mah euy ulah kagiridi euy Mohon Yut. kade minyak senitan kusi laing teh ngamal jumaah Sering Yut wabi. oh. Iya, iya, nuhun. da ari goib mah karesepna kalusus senitan Laras. matak bun diberedahareun ge euy nu dituang teh keur sarina mung kope jeung marane euy Ya. adalah mah Nuhun. ya Nuhun, nuhun. Ya Yut, abi nuhun satacana abi sareng lengengan putranya Bapak Apit sadaya nu aya di dieu tos diaping di jaring nganuhunkeun ka Uyut syariatna ti Uyut hakikatna ka Allah nya Yut nya bade ayeuna Uyut karunya euy Oke, sahabat Batara Kondang, tadi mediumisasi dikarenakan saya tidak bisa untuk mencendana, tetapi ntar itu urusan editor itu mah yang memasuk sepuh itulah sepuh Bapak Habib, dia mengasih wejangan untuk tim yang ada di sini, rekan-rekan yang tim Batara Kondang. Saya tidak bisa berkata-kata untuk banyak dikarenakan ini sosok sepuh. Kalau uka-uka mah saya bisa. Saya mah kalau sosok sepuh mah saya nggak bisa. Itu untuk wejangan lah, gitu, buat pembelajaran khususnya buat saya dan untuk teman-teman. Gimana Pak? Tadi Bapak kan hadoroh, Ya. hadoroh dulu Ya. yang merasakan kehadiran Uyutnya Bapak itu gimana Pak? Oh, kalau bagi saya, kalau merasakan datangnya orang yang dipanggil sama saya atau makhluk yang dipanggil sama saya itu, Ya. merasakan tidak ingat. Iya, ya. Apa yang dikatakan itu saya tidak tahu sama sekali. Iya, benar. Jadi mungkin yang tahu itu yang ada yang mendengarkan. Iya, yang benar. Karena kalau saya mah merasa saya mah asa tidur aja gitu, merasa tidur aja gitu. Terus segitu aja Pak. Iya, mungkin segitu aja. Oke, sahabat Batara Kondang, saya undur pamit.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share. Semangat. Semangat, semangat.